Kala ku pandang kerlih bintang nun jauh di sana, sayup kudengar melodi. Halo. Bisnis naon? Ngala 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 caruluk. Ngala caruluk. Coba kurana. Sabaraha saminggu? Aduh, 6 juta. Aja. Carulukna caruluk naon? Caruluk nangka. Caruluk caruluk nangka. Lain nangka carulukan. Bareng aneh. Lah, tuh paruruguh mana emang geus ah. Edan sugan. Caruluk caruluk naon caruluk nangka. Lieur. Ieu kopi nya. Nya ieu nu aa. Nu abi. Duh, nuhun nya. Tapi yang ya tebak. Nah, Abi boga lain aya 50 bata. Dina pesawat lagrag hiji tinggal sabaraha? 49. Heeh. Pinternya. Cara ngasupkeun gajah ka kulkas kumaha? Tinggal bukakeun panton asupkeun. Naonna? Gajah. Cara ngasupkeun jerapah? Serem bae. Kumaha? Ya, kana naon? Kana kulkas. Ngasupkeun jerapah kana kulkas kumaha? Nya bukakeun pantona jerapah asupkeun. Salah. Moal mahi. Beda duanya gajah jeung Nya jerapah. Gajahna kaluarkeun heula ka asupkeun jerapah. Ih. Atuh da kapan kulkasna boga sabaraha? Hiji. Jadi boganya. Tuh boga ge. Kan eta pertanyaan. Kira tadi gitu. Ya, A, ya. Ah. Ya. Ngunang kana ngopi nanya bae. Kan raja hutan teh keur ngayakeun pesta acan, ngayakeun pesta. Heeh. Ya. Anu teu datang hewan naon? Kabeh hewan teh kan datang. Anu teu datang hewan naon? Hewan naon nu teu datang? Hewan naon? Pas keur pesta, heeh. Pesta naon? Raja hutan pan ngayakeun pesta. Nu teu datang naon cing? Buru atuh. Kela pan lieur. Nu teu datang naon? Jama. Lain atuh salah. Jerapah pan aya kulkas. Jeung gajah. Henteu kapan gajah mah geus dikaluarkeun. Nya. Yang, yang. Kok aing budak ieu keren. Ya ya. Ya. Ah nyebrang. Ah nyebrang ka sungai. Tadi sungai eta teh loba buaya. Ah, kira-kira bakal selamat moal nyebrang sungai eta? Nya selamat atuh. Nya moal. Kan aya jembatan. Moal lain. Oh jembatan eueuh. Apal teu? Moal moal. Sing bener atuh pertanyaanna. Iya. Iya. Ah nyebrang ka sungai, eueuh jembatan eueuh naon. Di dinya teh tempat buaya humpul, kira-kira selamat moal? Moal. Ya selamat. Da buaya ge pin keur pesta ka raja hutan. Ya, yang kan tadi kan nyebrangnya ke sungai. Keur pesta pokokna mah jawaban. Pestanya. Nah, kan selamat. Tapi cek abi mah moal selamat. Meskipun buaya keur pesta ge ka raja hutan. Kunaon cing? Heula. Kunaon jang? Teu selamatnya. Henteu, paeh a teh kunaon? Gede cai mah. Lain. Kalagragan bata. Anu ti pesawat teh lagrag 49 eta balik deui kana pertanyaan. Meni pas pisan ka urangnya eta bata hiji. Kana hulu gitu. Lain hiji, 49. Anu hiji geus lagrag. Heeh. 49 murah gede. Heeh, ka Kabeh ka urang heeh. Mencret atuh. Pinter kan? Hampir. Saeutik lah. Pokoknya saeutik. Ya. Abi bisa nebak. Bek naon? Abi ge teu pikeun kaya teu bisa nebak. Tuh, tira. Sok naon? Ya. 2 tambah 2 4 sabaraha? Pan jawabanna geus dijawab 2 tambah 2 4. Maka dia Salah. Salah. 2 tambah 2 teh 4. Sabaraha? Sabaraha tuh? Sabaraha? Pan 4. Salah. 2 jeung 2. 2 ditambah 2 4. Salah. Berat tuh. Teuing bacanya teh apa? Maksudna? Maksudna? Ya cek batur ya salah lain 4. Ih, aing ngalieur. Kita nanya kan. Ya, abi ek naros ka. Isukan lamun geus nikah terus boga budak, isukan rek milih abi rek lebih milih abi apa budak? Milih eneng atuh. Nah. Budak nyeun deui. Lain. Ya, mun milih budak kan isukan kan budak mah kan aya nu mawa. Isukan teh teh kolot beuki kolot teh balik deui ka saha? Ka eneng. Pernah milih eneng bener. Ini budak deui. Seranghayo. Nyeun budak di ongko gitu. Geus kolot ge. Ripuh. Jangan.